Kudu ka mana deui atuh neangan awewe teh, bosen sorangan wae. Sakalina wae jeung nu deket teu direspon, jeung nu jauh sanggeuk ulina sapopoe nyooh permainan we. Muka FB cuma nempo status batur doang, kalewatan di beranda. Ai sia kunaon, Tik, buburutu wae. Kalem we atuh, can waktuna meureun. Kedeung kedeung, ku entean heula di Google ya, jodoh sia, sugan we meunang. Kalem-kalem wae sama kok. Tiba ge sama tengah dukung aing. Aing ge hayang atuh jiga batur. Jiga batur kumaha maksudna? Jiga batur boga kabogoh. Nah atuh si teh meni hayang boga kabogoh teh. Ya hayang atuh aing ge. Hayang ngarasanan bahagia. Emang lamun sia boga kabogoh dijamin bakal bahagia? Ah, aing nepo batur boga kabogoh asana bahagia. Batur saha sia? Emang sia boga batur? Makana kos aing ye ngagaya. Batur sia mah kan aing doang. Sia daek teu? Bal-bal bangasupeun. Lah hayo, emang aing sieun. Sia warani teu, lamun teu wani baralik ayeuna aing duaan jeung Sarip. Lah hayu wani. Ayo geus, main mulai. Ya. Sia kumaha sih main kerambol teh? Lah bener atuh. Tenang, awal permainan. Yo, ku aing bere nyaho cara main kerambol yo. Oh, Pop, ieu mah tempat aing, tempat sia na ieu tah, ini di ieu. Ah, kumaha sih buang teh? Hebat sia Den, hebat. Hebat, mantap. Hebat. Bisa ngasupeun hebat. Tanya encan. Hebat, hebat sia, jago main kerambolna. Mantap sia, guys. Goblok sia ngaharorean aing. Anjing sia Den ngomong. Tong lompatan sia goblok. Goblok sia ku aing diudah ku aing. Aduh. Aduh. Kurang kapes ya. Ayo. Ayo. Apa aing? Gimana sih ini ada ngos-ngosan? Terus udah kunu gelo. Gelo yo. Gelo udah. Aduh. Leuseuh aing kok. Si keur naon na ieu kok? Biasa, apal meureun sia aing keur naon. Duh, paling ngerip keur ngabenjokeun ieu tah. Sia mah kadarieu teh ngaganggu aing keur jomblo sia. Ih, sia mah kadarieu teh marawa naon ke atuh. Teu nempo sia aing mau naon? Mawa naon emang sia ge? Mawa kerinduan kok. Halo Beb. Heeh. Tungkeun di imah. Aman di nya. Aing balik lah nya. Si Suntik teh teleponan jeung saha nya? Ah, sanyawa aing si Suntik teu boga kabogoh da. Geuningan meni mas rokrok eta teleponana. Duh, sia malah ngomongin budak kos kitu, bang budak galau. Kedeung-kedeung aing ka si Suntik teh masih teka-teki eta nu ngaran Risma teh saha sih? Eta Rip anu budak pindahan anyar teh ya, anu di wetan di ditu. Tapi aing teh nyaho rupana kos kumaha. Eta budak keur ngaromongkeun aing. Terus di mana sia? Biasa. Mana tek sia? Kumpul, kumpul balik, kumpul, kumpul. Kumpul balik.